Aduh, ya warung geus dua poe ku sape kieu nya aing mah. Ka mana ini pelanggan ayeuna? Hutang kopi lah. Lah sagala ngahutang. Aing mah poe pelanggan eueuh. Anu datang arek ngahutang deui. Kumaha sih aing mah Tulis atuh. Aing sebut koin ditambulkeun kabeh di warung diteureunnan duit di warung ku aing ke. Utang urut ngamuk lah. Hijieun tah sakalian yang mabrag. Geus nu kos kieu dua nu datang aing mah. Alah. Rujit aing kos kieu mah. Aduh, gue si Abrag nu kamari can dibayar, kuat geus ngagunduk catetanana. Siapa? Ih, pokok aing ngahutang sebenarnya juga hutang aing bi gede wae hutang aing meureun. Oh. Bos di mong ketemu sabang atuh meuni. Ya me tuh mi HP me tahan ya. Bulan hutang mah jeung aing seueur dia hutangna lah. Oh, ini HP beneran ya? Aduan lah beneran lah. Hutang gede teuing lah. Oh, moal ieu mah kesel. Moal. Oh, atuh asik. Asik, aing untung. Boga naon teh kita lah, bos batur teh menang ngarbut. Aing tidak boga cocok anya bisa semet batur. Langsung plesat. Ning ya, beres dah. Yuna, mama boga HP baru. Mana? Yuna, mama boga HP. Yuna, HP boga HP baru. Menangis. Udah. Lumayan hutang. Heeh. Asik. Si bager ya, Cek. Kopi amis. Sakarak aing mun bere kopi nih HP aing ditahan mah meureun. Aduh, ripuh. Abrag, macam mana kan nu nya? Oh, beres. Emang ieu masih bereungit. Lain juga reungit ieu baru juga jusen. Bagus, jus. Baru yang aing gara-gara lockdown gawe gini hese ripuh beda bau geus bau bangke euy. Mak coba ka dieu mak dieu euy mak naon sih sia teh? Galau wae, aing keur gawe teh. mak jadi teh manis aduh mak orang capek tas olahraga haus. Kedong, aing jangan heula. Gulana ge beak deui ah. Tah, ieu aya ah. Iya, sabar udah teuing. Tah, yo. Nuhun mak. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Nope. Buset. Ieu teh manis meni asin pisan. Mak. Naon sih? Naon? Aya naon? Siapa naon ieu mak meni asin kos kieu mak? Nya gulana beak, aya uyah. Nya sarua we bodas eta ge. Nya ngahutang heula tuh kasih mami nya engke bayarna akhir bulan. Gitu ge lamun aya. Aing mah aing di wae. Aing era di ngahutang ka si mami mah, hutang ngajubleg.
Lama nih aing hutang si mami dah. Punya hutang seloba deh. Bismillah sugan we dibere. Alah geus budak eta dua anu datang aing masalah rek hutang. Aing ditutup oge ini warung ieu. Mami, hayang gula ih. Meuli apa rek hutang? Masalah sih mereka hutang nya. Oh, balik deui ku aing jauheun, bidil deui. Ku aing ditutup ah. Si mami, abong-abong sih arek ngahutang. Nih, datang ditutup Eueuh di gulana di si mami. Kumaha isukan urang arek ngopi ya dah, ilok pake cai uyah deui. Mak, jadi bere, Mak. Naon? Mak, jadi bere ngahutang lagi ku si mami. Mak, jadi bere ngahutang lagi ku si mami. Ampun, sia teh ableh tiba ngahutang we teu bisa. Kadang atuh ya ku aing dibawakeun ngelek biasa letter malah ilok tuker jeung beas empungan. Tidak, buka warung teh. Meni teu percaya ka aing. Dah. Geuning ieu mah keco anu dibawa. Lain beas. Kabina gablok warung kau teu percaya ka tetangga meni kudu aya babado gawe beas aing. Urus beas aing lila ku si wae mah pake mayar we hutang. Mami. Oi, ya aing mau beas. Tukur jejang gula. Naon? Gandeng-gandeng coba ngomong bolak-bak kitu alabatan nu tirelep. Oh, mending bener mah isuk-isuk ngagandengkeun we keur ngopi Ari hitut kencang sia teh. Ari ngomong okos kapelak bau ngap-ngap kos kitu. Aing ini capek mutuh nama ngap neuleun age. Tulungan atuh Mi. Tulungan atuh Mi. Anak aing aya gula. Naon eta? Mah biasa letter. Hutang nage 75.000 naon kudu mah biasa letter. Atuh aing kumaha rek balanja. Kan aing ngempe gula doang nih. Kita mah hutang mah kajeun ke bulan 2. Dar, madar. Ieu budak beasna beuli yeuh. Masa aing kabojong mama biasa letter. Naon Mi? Gogoron. Tak budak tah beasna beuli tah. Aing meuni kuat pusing nguruskeunana teh isuk yeuh. Duh, bara letter ieu. Letter dor. Duh, aing mah rek bayar naon emang kitu? Bayar hutang. Duh, aing mah kanya atuh ieu. Yelah, jaker maneh we eta mah kajeun. Biasna bawa tuh bawa we kajeun sok. Kajeun ridho urang li taala bayar we hutangnya. Mesti mah kapake 15 poin, Bu. Ya Allah, nuhun. Bu mandor. Bu, nuhun ya, mandor. Ya biasa we ulah kitu. Biasa we atuh dibang duit 100 mah kecil, kurang mah heueuh. Bayar kan tuh pasti mami. Bos bawa tabias nanya urang marek ngeueuh. Bosnya aing marek lah tutut bari jojing nya. Biasa pan aing mah orang kaya. Masa orang kaya ngalah tutut? Baru ngadenge. Bayar hutang nu kamari 75.000 jeung eta gula teh ayeuna beres lah hutang aing. Kita hareup mah aing ngahutang duit. Boga pamere Bu Mandor tadi. Sia geuning teu gagap.
Aing boga duit mah. Nyai cager geuning we. Bisa syukur atuh. Aduh tadi sebenarnya dikeplok-keplok ieu. Aing cager we. Aduh aing gagap aing cager aing nyeureun beureman kos ge mami. Geus aing enak balik sugan aing nya. Permisi me, permisi. Nuhun Bu Mandor. Nuhun pisan.